Mangga, mangga. Ari mang teh teh iraha bade nikah. Ya kalau can aya duit kunaha? Kan teh kudu make modal. Kunaon? Kan mana teh mah Kudu boga modal kunaon mah cek ieu geus ada motor. Ada motor aya modal. Abi mah modalna kunaon ku domba. Ke domba. Sami wae kan tiasa dijual. Kudu duit kunaha? Oh. Duit. Nya. Rezeki teh tapi kudu duit kunaha? Ayeuna teh umur mang teh sabaraha tahun? 73 kunaha? Eh, kunaha sabaraha? Kunaha wae karek 42. Oh, kunaha mah geus kawin. Nya naon? Abi mah can kawin. Can aya duit kunaha? Can aya Ari rezeki. lain ari sia bener eta umur 72 tahun. 72 tahun, 73 kumaha? Iya, 72. Februari 1983. Nah, tahun Anu geus kolot kunaha? Lain tahun 80. Kayak geus kolot pae. Lain lahir tahun 83, Ya, tapi nah umurna 73. Si Bejo 45. Elek ku aing geus kolot goblok. Elek ku aing anjing. Berarti mah geus aki-aki. Awak mah aki-aki bener. Geus kolot. Berarti geus resep ka awewe. Ah, geus kolot tapi bokok tapi hese. Oh. Resep keneh ka awewe teh. Teu. Oh, henteu. Aya, aya. Aya.